kali waktu wakana fil munajati ketika ajena ker munajat patana asa anjena eh nundutan da tunduh. Atau maklum berada malam Jumat tika subuh gitu nikah isuk datang tunduh nundutan eta imam sabit al teh Ketika anjena ker paro apil manami anna ahlal kuburi kullahum khoreju min kuburhim bi ahsanis siab wa abiyadil wujuh wa, wa ja'alikulli wahidi minhum ma'idatun minal alwani ta'am. ketika Anjna dalam tertidurnak Anjina melihat ahli kumur anu di hari penjara-jarah makomakumna eta keluartina kuburan nana meai baju ihram anu kotum berangkat umroh gitunya meai baju Iihram baju anu alus makai minyak sengit wajah nakara rasep gitu ya barii etajalmatimarinang kedaharan merenang makanan-makanan yang sangat bervariasi. Ahli kubur di hari Teta kalau artinya kuburan anak ada har kadaaran mereka baju ini indah, anu alus, baring ada har, naon menangkan makanan, anu bervariasi makanan-makanan yang enak. Sangat sakit itu wakana bayinahum syabun musfirul wajhi. Baru kanan, di sekelompok eta jalma ahli kubur teh ayah hiji budak ngora, eta budak ngora teh. Ya, musbirul waji wajah teh semu koneng mubirzuul qolbiku sermu ini anetadakkora wajah na koneng barisa mutut jam medutt ya kata tinggalli wajah sedih make baju na baju goreng patut baru nungkulkan sirah bari jeng ciriketa budak ora seseorang anak walamnyatilahun budakboga keadaaran temmenang kedaharan nu lain memarinang eta budak orang seseorang anan temmenang kadaharan waul kurireja ku sedang ahli kubur anu lain barali keimahnan masing-masing eta ahli kubur anu lain tehH enak senang bara runga tapi budak orang warjakahayabu asan kahiban magmumaneta budak ngorak teh balik karena tempat pakubunate teh barijeng putus asa barijeng sedih barijeng aina ceriknya pas Allahhu sabit an Hallihi lalu Imam sabibit bertanyaeta budak orang cek Imam sabit ya Fata Man Ananta wa Alida masruin walam jaakamadah Hey budak ngorah Ari Anjun tehaha punon Anjin maning mencilil seseorang anan nu lain memerenang keadaran Ari maneh mahte nu lain mebara runga wajah na teh Sara renang araun Ari maneheka tinggal ko sedih beng putus asa cek ayena Imam Sab sabit Kaeta budak ngo cek aetadak ngo nggak jawab ya Imamul muslimin ya Imam al muslimin

Tauulat adalah seorang anak muda yangteraasing yang terpencil diantara jal-majal maahli kubur Ari Batur bayi ahli kuburnu lain keluarga nate Aringeten keluarganate Aringeten anehna sokmiwe ke alusan ngadoaken anak-anaknya dulurdulurna babatulan babaturaan ya ku doakken Kumere sodako, cina gitu. fi lilelatil jum'ah. Di dalam setiap jum'at, bahkan seminggu sekali, sok kiriman batur mamara renang. Ari urang mau nu ingetin ka urang. Anak urang te ingetin. Batu rame riungan. Dikiriman patiha. Pohon anak urang mah. Ya Allah kacidanya, Uh subhanallah. Coba miris. Indung bapak urang nunggu semarawat. Jadi kiriman patiha ku urang. Jadi kiriman doa ku urang. Ya, adi urang lancek urang dulur orangrang terkiriman Patihahku urang alangkah senang na urang laundaai kriungan sabab etetaryungan teh orang pekeririman Ka keluarga-keluarga urang nbunggus paranawat kita tanya sedegen urang masuk soanganan ceda ceketa budakkorarat yang